Aman kieu nya. Geus. Heeh. Kumaha na teh duit teh? Aya teh. Boro. Sarua we kitu keneh. Gitu we anu hese ngejual HP hese ayeuna. Ek gawe teu bisa pada itu ah. Hese na kudu loba ieu kudu boga ieu jelema di jero gawe ayeuna mah hese aduh. Ini mabar ayeuna. Eh, mabar. Lain. Hah? Ai barudak ka mana ayeuna? Eueuh. Teuing eta ah teu kamar teh kamarana aduh eta tumben biasana ge sok araya di dia tah ngome eta jalangkung. Untungnya biasanya ge nya. Heuh, biasa sok eta guling. Oh, pas tai. Oh, anjing. Heuh, tumben eta aduh teh kamarana. Tetep lah. Heeh, teh. Udah tuh, kumaha eta? Eta asup. Oh, siap, siap. Bagong lieur anjing, aduh. Tapi ini minum deui, loba keneh oge coba ih. Anjing lah. Kemana tuh anjing enak teh yuk lah. Teuing lah. Bagong tuh. Duh, si anjing naon maksudna bagong. Salah bagong. Oh, oh, aing. Iya. Eh, salah bagong. Tah we, tah we, teng we, teng we. Anjing. Anjing. Aduh anjing. Coba di kurang mana itu baru dah. Aduh, ayo lah. Aduh, sayang utang. Aduh, kencang aing sarua sebel. Ada hiji, dua. Aduh. Naon euy, aduh. Ai sia kunaon itu. Kunaon teh euy? Aing beak 2 botol si ieu. Benar naon sih? Sabotol. Hah? Hah? Mabok naon sih? Pikih anjing. Anjing. Heeh, aduh, aku. Iyo sigana teh euy. Euy. Bagoy, bokelek geuningan. Nya, nya. Anjing, ieu mah bucik ieu doma euy. Anjing, mahal bagong. Aing mah beak sabaraha botol anjing. Aing beak 2 botol. Anu hiji pupus, anu hiji deui leungit. Anjing. Ai hiji deui ka mana tuh? Pikeun ku aing tukang ojek bagong lah. Terus marane mabok naon?